ieu teh keterangan ieu teh hadis itu nunjukkeun kana ilmu anu manfaat, anu merambah, nu tadi teh anu berjalan, anu di anu hirup ilmuna anu dilaksanakeun taklim wa ta'allum. Lalil ilmi lazim la yuta'adda bihi lain ilmi anu cicing. Bang bisa kesorangan hukum, maka ilmu anu bisa kesorangan hukum mah itu termasuk karena anu bakal bisa nyapatan di kiamat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jalla sanyanyana Allah azza wa jalla la yantaji'u ilma intijaan minas, sanyanya Allah mau nyokot kana ilmu intijaan kalawan nyabut minan nasi ti jalma-jalma ba'da ayyutiyahu iyahu sabada Allah mare ilmu kata jalma-jalma walak iyahu karena itu ilmu walakin yadhabu bidhihabil ulama, tetapi ngalengitkeun Allah karena ilmu bidhihabil ulama ngalengitkeun anak ulama. Fakullama dhahaba alimun dhahaba bima ma'ahu minal ilmi, maka samangsa leungit hiji alim maot maksudna, maka dhahaba bima ma'ahu minal ilmi, maka leungit oge ilmuna barang dengan ulama. Hatta idza lam yazqa, sehingga di mana-mana henteu nyesa, hatta idza lam yaqra ila rusa juhala, sehingga henteu nyesa ta ulama teh kecuali pemimpin-pemimpin tokoh-tokoh anu bodoh. Bodoh dia maksudnya mengertikan agama. Insu ilu terus ditaranya eta soal teh rusa sujuhala atau terus berfatwa bigori ilmin kalawan tanpa ilmu payadiluna, maka sesat eta sesat si jalma-jalma payudiluna jeung disatkeun si jalma-jalma. Jadi innallaha azza wa jalla ya la yantaji'ul ilma intijaan min nasi ba'da ayyutiyahu walakin yadhabu bi dhahabil ulama. Saur Gusti Allah Subhanahu wa taala saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanyana Allah azza wa jalla henteu nyokot kana ilmu teh kalawan nyokot sakaligus di jelema teh cokotan tapi kumaha carana sanggeus diberikan ku Gusti Allah melalui wahyu, produk wahyu kepada nabi terus ku para ulama. Lain dicokot sakaligus tapi kumaha, tetapi Allah ngamaotkeun para ulama. Samangsa ulama maot, maka ngilu ilmuna oge maot daya. Sehingga beak teh ulama teh para maot. Maka tinggallah tokoh-tokoh anu juhala, anu bodoh, anu teu ngarti kana agama. Terus ditaranya abtau bigori ilmin, mereka berfatwa tanpa ilmu, payadiluna wa yadilu, mereka sesat dan menyesatkan ke orang lain. Jadi setiap kejadian di bumi itu sudah diberitakan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Bahkan misalkan akan muncul itu sudah ada. Jadi orang aneh kemunculan kaum anu sabenerna mah di Indonesia mah beragamnya, aya NU, aya Muhammadiyah, aya Persis, aya nabi. Dari baheula aman-aman hukum. Teu aya masalah di zaman Belanda zaman kemerdekaan geus araya, Muhammadiyah aya, NU geus aya. Karena lahir mereka itu sebelum kemerdekaan. Persis aya, Al-Irsad, tapi terjadi masalah. Tapi ayeuna mah dijadikan masalah. Muncullah 10 tahun yang lalu atau 20 tahun yang lalu kaum nya disebut teh kaum takfiri, Wahabi takfiri. Asok kafir-kafirkeun batur. Disebut teh kaum anu menolak
karena eta karena naon? Karena amalan-amalan anu cek manehanana bid'ah seperti tahlil ya tahlil itu kan maca la ilaha illallah kadang teu kahati ku akalnya ayeuna tahlil jelema dosa 70 tahun teu Islam 50 tahun maca la ilaha illallah bersyahadat jadi asup Islam asa teu mungkin lamun jelema ku maca la ilaha jadi keluar tina Islam. Bahkan mereka menolak hadis ihtilafu umati rahmatun. Jadi jawas kalau ihtilafu umati rahmatun berarti bersatunya umat itu adab. Mereka menolak tidak ada perbedaan yang musyrik ya musyrik, syirik ya syirik, bid'ah ya bid'ah, kafir ya kafir. Gitu ya. Sehingga terjadi kerisuhan, hati-hati dalam masalah agamanya. Di Sulawesi itu masjidnya dibakar, terus di Aceh, terus di Madura, Nah, sababnya cara mana? Gitu, menyulut api perpecahan. Disebut teh kaum takfiri, Wahabi takfiri. Pokoknya mah naonnya teu sarua kafir. Maka negeri Arab itu dikafirkan. Nah, muncullah anu seperti itu. Mereka sesat, menyesatkan. Nyium Quran bid'ah, nyium gurunya nyium tangan bid'ah. Dia tasbih, wiridan pakai tasbih bid'ah. Karena raka. Nah, eta teh sesat manehana jeung nyesatkeun. Aya dan habisna aya. Terus nyata bakal terjadi katanya yang mungkin ayeuna terjadi. Dina sapele hadis mah innallaha la yaqbidul ilma intijaan. Allah nyopot karena ilmu teh secara sekaligus gitu ya. Tapi Allah dengan cara memohonkan ulama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man alima ilman pakatamahu aljamahullahu yaumal qiyamah bilijamin minan nar. Saha jalma anu alima anu apal kana hiji ilmu terus pakatamahu nyumputkeun eta si jalma kana ilmuna henteu ngajarkeun kana saja maka aljamahullahu yaumal qiyamah maka bakal ngadalian Allah yaumal qiyamah kana di poe kiamat ka eta jalma bilijamin minanar kawan kadali tina neraka dikongkorongkeun ka ilmu hiji jalma boga ilmu kudu mahal wae misalkan kecuali baturna anu mun manya ieu mah aya nu minta pendapat oge minta hukum teu dekeun mere kecuali dibayar heula misalkan gitu nya maka engke di akhirat teh dikongkorongkeun ku Gusti Allah ya dikongkorongkeun bil jamin minanar kalawan kongkorong dina neraka alhamdulillah jadi ulah disebutkeun kana ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam nikmal atiyatu wa ni'mal hadiyatu kalimatu hikmatin tasmauha patatwa alaiha summa tahmiluha ila akhin laka muslimatun tu'alimu iyaha ta'dilu ibadat salat pang alus-alusna pamere nikmal atiyah pang saya-sayana pamere wa nikmal hadiyatu jeung pang alus-alusna hadiah
eta teh kalimatu hikmatin, hiji kalimah ilmu ya, tasmauha anu nguping anjeun kana eta kalimat patatwa terus nyimpen anjeun ya, alaiha kana eta ilmu teh sumatahmiluha ila akhir terus dibawa ku anjeun ka dulur anjeun anu muslim, anjeun ngajarkeun deui eta ka dulur anjeun teh, maka eta teh ta'dil ibadah sanatin, ngabandingan sailmu eta teh kana ibadah sataun. Jadi kieu pang alus-alusna pamere, pang alus-alusna hadiah teh hiji kalimah ilmu tentang ilmu anu anjeun nguping terus disimpan dina hate terus dibawa diajarkeun ka dulur urang anu muslim ya, eta teh ngabandingan kana ibadah sataun. Bakatku luar biasa ilmu. Mas waqala sallallahu alaihi wasallam adunya mal'unatun mal'unun fi ma biha illa dzikrullah subhanahu wa ma walahu aw mu'alliman aw muta'alliman. Sur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ai dunya teh dilaknat. Mal'unun ma fiha bahkan dilaknat jeung seisina kecuali hiji dzikir ka Gusti Allah subhanahu wa taala. Anu kadua jalmi anu ngilu kana zikir, anu katiluna mualliman jalma anu ngajarkeun ilmu, au muta'alliman anu kaopatna jalmi nu diajarkeun ilmu. Jadi setiap seluruh dunia itu malunun dikutuk Gusti Allah. Kabeh dikutuk anu aya dina leusina kecuali hiji zikir ka Gusti Allah subhanahu wa taala. Anu kadua anjelma anu mika cinta kana zikir, kana zikir, anu ngilu kana zikir, anu kaopat jalmi anu ngajarkeun ilmu, anu kaopat nu diajarkeun ilmu. Gitunya. Terus hadis salajengna waqala sallallahu alaihi wasallam innallaha subhanahu wa malaikatahu wa ahlas samawati wa ardihi hatta namlata fi juhriha wa hatta huta fil bahri la yusalluna ala mu'allimin nasi al khaira. Sanyanya Gusti Allah subhanahu wa taala jeung malaikat-malaikat Allah jeung penduduk langit jeung bumi hatta namlata sehingga sireum anu aya dina liang-liangna wa hatta huta fil bahri bahkan laut anu aya dina lautan eta teh la yusalluna mere rahmat ngadoakeun mere rahmat ala muallimin nas ka jalma anu ngajar deui manusia al khairu kana kahadian ka jalma anu ngajarkeun kebaikan. Allah, malaikat, penduduk langit jeung bumi sehingga semut anu aya dina liang teh jeung cai lauk cai anu aya di lautan eta teh ngadoakeun rahmat ka jalma anu ngajarkeun kana kahadian. Itu kebaikan itu harus diajarkan. Naon sababna aya kebaikan aya kagorengan itu tidak usah diajarkan, kita mah goreng sorangan gampang kagorengan. Tapi kebaikan mah susah. Siga urang melak pare kudu dirawat, melak kacang kudu dirawat, melak tutut kudu dirawat jadi sorangan. Kudu berak oge melotok. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma'afadal muslimu akhahu faidatan afdal min hadisin hasanin balaghahu wa balaghahu. Teu aya nu berfaedah ka muslim anu memberi faedah henteu memberi faedah hiji muslim akhahu ka dulurna anu muslim faidatan afdola min hadisin hasanin hiji faidah anu leuwih utama tibatan caritaan anu alus anu sepi ka manehanna terus nepikeun ka dulurna. Teu aya faidah anu leuwih alus anu diperbuat ke seorang muslim ya, anu leuwih alus tibatan ucapan anu halus ya, ucapan anu sae anu katarima ku manehanna terus ditepikeun deui. Mainna menang ilmu
terus ditepikeun di ka batur. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kalimatun minal khairi yasma'uha al mu'minu fayu'allimuha wa ya'malu biha khairun lahu min ibadati sanatin. Daud Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hiji kalimah anu alus anu mungkin karena eta kalimatnya seorang mukmin terus diamalkan terus diajarkan ka batur terus diamalkan tah kudu diajarna teh eta teh leuwih alus tibatan ibadah satahun. Hiji kalimah anu alus anu muping si seorang mukmin ya. Terus diajarkan deui ke jalur sajen, diamalkeun tah kudu diajar teh eta leuwih alus tibatan ibadah satahun. Jadi urang teh jadi ilmu teh lamun disampaikan itu terus dipake dilaksanakan ku batur anu nyampikeun oge eta teh kabagian pahala. Terus tapi kahanap kayak itu seperti MLM gitu nya, multi marketing gitu. Jadi tapi ka kiamat oge satutung ilmu urang anu dipake ku eta jalma berenan ngaranna teh berpindah terus ya ka kiamat nepa. Maka setiap eta pula jalmi anu ngabejakeun deui teh heula teh kabagian pahala. Eta disebut ilmu manfaat ya. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaumin paro'a majlisaini ahaduhuma yad'unallaha azza wa jalla wa yarghabuna ilaihi wa sani yu'allimuna an-nasa faqala amma haula'i fayas'aluna Allah ta'ala fa in sa'atahum wa in manahum. Keluar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berangkat Rasulullah, kharaja mana berangkat. Berangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hiji poe. Terus ningali kadua majlis, dua kumpulan. Ahaduhuma yarunallah azza wa jalla anu kahiji kumpulan kahiji mah jelema keur ngadarua ka Gusti Allah. Secara sungguh-sungguh ngadua wa yargabuna ilahi resep kitu nya ngadua ka Gusti Allah. Wirid, aya ngawirid, aya ngadua, anu bari ceuri kitu nya eta teh. Anu kadua mah wasani yu'allimunan nasa, golongan anu kadua mah majlis anu kadua mah nyata majlisnya jalmi anu keur ngajar. Ya, anu keur taklim. Pakola maka sur kanjeng Nabi amaha ulai payas alunallaha majlis anu kahiji mah adalah golongan jalmi anu menta ka Gusti Allah, anu ngadua ka Gusti Allah. Fa in sa'atahum lamun Allah berkehendak dikabul doana, lamun Allah tidak berkehendak ditolak doana. Tetapi wa amma haulai fa ya'lamuna nasa wa inna ma bi'istu mu'alliman. Saur kanjeng Nabi majlis anu kadua mah golongan jalmi anu saling mengajar, saling mendidik, anu nyampaikan ilmu. Wa inna ma bi'istu mu'alliman, sedangkan kaula ge diutus sebagai mu'allim, sebagai pengajar. Maka summa adalah ilahim wa jalsalahu. Terus Nabi init ka majlis anu keur taklim. Terus cari kanjeng Nabi babarengan itu anu dari tadi anu keur taklim. Nah, jadi disebutkan bahwa Nabi lebih memilih anu taklim tibatan Nabi memilih jalmi anu ngadua ka Gusti Allah. Ya, anu ngadua, anu wirid, anu maca tasbih. Nah, justru Nabi lebih memilih anu mu'allim, lebih memilih anu majlis anu keur taklim. Nah, dia nuduhkeun bahwa taklim itu lebih mulia daripada orang tasbih, atau Nabi lebih mulia daripada ibadah langsung kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna aya tahajud mah keur soranganeun, aya ta'limah keur mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala, karena bertahan agama itu dengan taklim. Jelema tukang tahajud, betul tahajud tapi lamun soranganeun, maka ketika eta maot jelema maka hilanglah tahajud itu.
Tapi lamun taklim terus nya dia hidupkeun taklim, maka agama itu akan hidup. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, masalu ma ba'asani Allahu azza wa jalla bihi minal huda wal ilmi kama salil baisil kasiri asaba ardon pakanat minha bu'atan kubilatil ma'u fa ambatat al kala. Saur Kanjeng Nabi, masalu ma ba'asani Allah, perumpamaanana ilmu atanapi perkara anu geus ngutus Allah ka kami bari mawa eta perkara naon perkara teh minal huda wal ilmi, perkara teh eta hidayah jeung ilmu. Eta teh seperti cai hujan anu loba asoba ardon anu loba anu ngabaseuhan bumi, maka pakanat minhum atan kubilatil ma'u pambatil kala, maka ayat terkadang tempatnya tanah teh anu narima kana cai terus paambatat al kalau terus tumbuh tumbuh-tumbuhan jujukutan tarumbu wal isabul kabis kasiru jeung ai eta teh jukut-jukut nu jarang teh eurih isyap teh eurihnya ilalang anu loba. Anu kadua wa kanat minha bu'atun amsakatil ma'u panapa Allahu azza wa jalla bihan nasa pasyaribu minha wasaku wajara'u. Anu kadua tanah teh aya hiji tanah anu nahan kana cai, maka ngamangpaatkeun Allah azza wa jalla ku eta cai teh keur jelema pasyaribu minha terus jelema teh ngarinung nyiram tanaman pepelakan aku cai eta teh. Wa kanat minha taifatun la yumsiku maun wala tanbutu kala. Anu katiluna aya hiji tempat teh anu pepelakan teu jadi nya keur nahan cai oge teu bisa aya jadi wala tanbutu kala, maka terjadi jujubutan oge nya aya di tempatnya tilu. Jadi saur Kanjeng Nabi perumpamaan diutusna kaula azza wa jalla, perumpamaan diutusna kaula sebagai nabi anu mawa ilmu jeung hidayah seperti cai hujan anu turun ka bumi, maka bumi teh aya tilu. Hiji bumi teh anu narima kana cai teu kabaseuh, geus baseuh teh maka jadilah tumbuh-tumbuhan. Jadi jujubutan. Anu kadua tanah teh aya nahan kana cai, maka jadilah susukan-susukan. Jadilah manusia teh dimanfaatkeun keur minum, keur nyiram, keur ngebon, ya, sawah-sawah susukan-susukan ngalir juga. Pante nahan cai ya. Nahan tika jadi susukan parali. Anu katilu tempat teh anu teu bisa nahan cai nya, teu baseuh, gersang we gitu, terjadi jujubutan. Maka jalmi itu 3 macam. Jalmi anu narima wahyu, narima hidayah jeung ilmu dengan sukarela sehingga tumbuhlah keimanan di hati. Seperti tumbuhna jujubutan. Aya oge anu seperti bisa nahan cai, nahan ilmu, nahan hidayah sehingga manfaat jalma teh ngalirkeun ilmu kanu sejen, tapi kan dimanfaatkeun seperti keur minum, dimanfaatkan ilmu teh keur kahirupan, keur dipake pedoman hidup, manfaat gitu. Aya anu golongan katilu mah jalmi teh anu teu bisa narima sebagai lahan anu dipake jukut mah terjadi jukut artinya dipake nahan cai, dipake susukan teu bisa. Eta mah garing kitu mah gersang. Bulah jadi kitu maksudnya. Bulah kita cilaka jadi. Maka cek Imam Ghazali al-amalu dzakarahu masalan bil muntafi bi ilmihi
anu kahiji cenah teh nyaeta perumpamaan jelema anu ngalapangpaat ilmu. Anu kadua dikruhu masalah linafi. Anu katilu nyaeta perumpamaan jelema anu manfaat. Wasalisu lil mahrumi min huma anu katilu mah jelema anu ngewa kana ilmu anu manfaat jeung ngewa kana jelema anu ngampaatkeun kana ilmu benci golongan gersang. Diajar tara belajar tara resep hanteu ngewa aya misalkan. Itulah golongan gersang. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin ilmin yuntabahi. Saur Kanjeng Nabi sallallahu di mana-mana maut asal nama hadis teh idza mata insan sabarnya. Imah redaksina idza mata ibnu adam di mana-mana maut anak Adam maka terputus amalna kecuali 3 ilmin yuntabahi. Ji ilmu anu dimanfaatkeun. Nah, contohnya seperti jelema ngajarkeun Al-Fatihah, mata kolot panggelan wajib madrasah pertama teh baru budak teh adalah kolotna. Maka lamun kolotna ngajarkeun Al-Fatihah, tak budak ngajar terus ya budak terus gitunya dipikeun ka ratusan keturunan misalkan. Maka panggilan ngajarkeun teh kabagian pahalana. Matak ulama-ulama baheula rebutan hayang ngajarkeun ilmu teh. Rebutan baheula hayang ngajarkeun ilmu jeung lain. Ilmuna aya ulama teh seperti itu pengarang hiji kitab aya anu pagawean teh cicing di jalan ini. Anu ngaliwat bade belajar naon, juga ngamen gitu kan. Pada belajar mana, mangga tinggi, megat jelema di jalan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalu alal khairi kapailihi. Anu nuduhkeun kana kahadian eta teh seperti migawena. Seperti anu migawena urang nuduhkeun sarupa nya. Nuduhkeun kana kahadian seperti anu migawena. Nuduhkeun kana kagorengan ge sarua jeung migawena sarua. Itu nuduhkeun jelema hade kana kahadian kabawa hade, nuduhkeun kana goreng eta kabawa gorengna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la hasada ila fisnataini. Ulah hasud kecuali dina 2 perkara. Jadi meunang hasud ke dina 2 perkara mah. Hiji rajulun atahullahu azza wa jalla hikmatan bahwa yakdi biha wa yu'allimuhan nas. Anu kahiji lalaki anu dipasihan ku Gusti Allah ilmu. Nah, hikmatan teh maksudna ilmu. Jadi hiji lalaki anu dipasihan ku Gusti Allah teh ilmu terus mampu ngalaksanakeun kana ilmuna terus ngajarkeun ka jelema misalnya tah tenan dihasudan ge urang hakeun dihasudan deui mah urang kabita gitu lain hasud jadi ieu kagorengan kana jalma lain maksudna urang ge hayang manehanana teh kabita manehanana teh ngajarkeun ilmu batating gede pisan pahalana tah urang ge hayang seperti kitu berarti urang ge garang gede pahalana. Anu kadua wa rajulun atahullahu malan fasallatahu ala halakatihi bil khairi. Hiji lalaki anu dibere ku Gusti Allah harta terus ngagunakeun hartana di jalan kahadian. Jadi aya 2, hiji dibere ilmu ku Gusti Allah terus manehna bisa ngalaksanakeun eta ilmu jeung ngajarkeun ka manusia. Anu kadua
jelema anu dibere harta ku Gusti Allah terus bisa ngagunakeun hartana dina jalan kahadean ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ala khulafai rahmatullah. Sur Kanjeng Nabi dina khulafa teh wakil-wakil kami nya aya rahmat Allah. Maka kila ditaros Kanjeng Nabi waman khulafau ka ya Rasulullah saha ari khulafa anjeun teh. Maka sur Kanjeng Nabi qala alladziina yuhyuna sunnati wa yu'allimunaha ibadillah. Nyata khulafa teh khilafah kaula teh adalah jalmi-jalmi anu ngahirupkeun sunnah sami jeung ngajarkeun ka hamba Allah. Hiji ngahirupkeun sunnah Allah, sunnah kami, sunnah Rasul, anu kadua ngajarkeun ka hamba-hamba Allah. Kitu tanya. Jadi wakil-wakil Nabi teh adalah aya rahmat Allah. Jadi ngaboga dirahmat ka Gusti Allah. Saha wakil Kanjeng Nabi teh? Hiji jalmi anu ngahirupkeun sunnah Nabi, anu kadua anu ngajarkeun ka hamba Allah. Ya. Terus wa amal asaru faqad qala Umar radhiyallahu anhu anapun perkataan sahabat ya. Asar teh perkataan sahabat. Faqad qala Umar radhiyallahu anhu man hadasa hadisan fa amila bihi falahu mislu ajri man amila dzalikal amal. Saha jelema anu nyarios kana hiji hadis, kana hiji caritaan terus fa amila bihi terus ngamalkeun diamalkeun tah kudu dicaritaan teh falahu mislu ajri man amila dzalikal amal. Maka kareta jalma teh ngabogaan ganjaran persis seperti jalma anu beramal karena eta caritaan. Jadi saha jalma anu nyarita hadisnya karena hiji hadis anu alus, hiji hadis hiji ilmu terus diamalkeun tak kudu caritaan ku urang teh, maka si jalmi anu nyaritakeun oge anu ngamejaanana kenging pahala seperti jalma anu ngalaksanakeunna. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma muallimun nas al khaira yastaghfir lahu kullu syai'in hatta al-huti fil bahri. Ari anu mengajari manusia kana kahadean eta teh mametakeun hampura ka eta jalma teh sakabeh perkara sehingga lauk cai anu aya di laut. Baca Ibnu Abbas. Wa qala ba'dul ulama al alim yadkhulu bima bainallah wa baina khalqihi fal yanzur kaifa yadkhulu. Saur sebagian ulama ari alimnya eta teh asup dina antara Allah jeung antara makhlukna. Maka payandur maka kudu merhatikeun eta si jalma, kudu ningalikeun eta si jalma kaifa yadkhulu kumaha carana asup antara manehna jeung antara Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya penyambung lidah wakil-wakil Rasul. Terus waruya an Sufyan as-Tsauri rahimahullah qadama asqalana pamaka salayas alhu insanun faqala akiru li akhruja min hadzal balad. Dina hiji riwayat sanya Sufyan as-Tsauri seorang ulama rahimahullah, mudah-mudahan Allah dikasih, hiji waktu qadama asqalana datang ke Asqalan di daerah kampung Asqalan. Daerah mana Asqalan? Sekitar daerah itu tuh Uzbekistan sana Asqalan. Pamaka salah yasaluhu insanun terus cicing cenah. Dariub jeung murid-muridna gitu. La yasaluhu insanun ta inu nanya saurang oge nya di jalma.
Pakola akhiru li ahruja min hadal balad. Coba cenah eta lah gali si tanah teh cenah. Nyokot cokot tanah keur kaula. Bari cekelan ka anjeunna. Anjeunna teh karena dunia teh nanya tentang ilmu gitu. Maka kadikeun cenah gali cokot tanahna gitu. Ada ujian wallahu alam. Nah, terus hada baladun yamutu bil ilmu. Tah ieu teh contoh hiji negeri, hiji kampung aya baladna kampung. Deh kampung. Ieu teh kampung anu paeh agama di dieu. Jadi teu berkembang agama di dieu. Wa inna maqala dalika pastina nyarios eta Sufyan Ats-Tsauri teh kana kitu teh Harrison karena kasengsem ala fadilatul ta'lim karena padilahna ngajarkeun ilmu wastiqo ilmi bihi jeung kekekalan ilmu ku sabab taklim. Jadi kekalna ilmu teh ku sabab taklim, ayeuna taklim. Hirupna agama teh ku sabab ayeuna taklim. Sok jelema ayeuna di hiji daerah, hiji kampung bere buku agama samobil atau lobanya atau 2 mobil. Nah, cina maraca buku tangguan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun anger we moal aya masjid, mushola, moal aya hirup agama. Tapi kirim dai-dai anu pinter nyarita daguan 10 tahun pasti masjid berdiri. Ternyata hebatnya taklim. Terus waqala Atha radhiyallahu anhu dakhaltu ala Sa'id bin Musayyab wa huwa yabki faqultu ma yabkika. Qala laisa ahadun yas'aluni an Sa'id. Hiji waktu Atha nyarios radhiyallahu anhu asup cenah ka tempat Sa'id bin Musayyab. Ningali Sa'id bin Musayyab teh keur ceurik. Terus ditaros ku kaula atau radhiyallahu anhu. Naon anu sabab anjeun make ceurik? Kumaha jawabanana Sa'id bin Musayyab? Laisa ahadun yas'aluni an Sa'id. Aduh di kampung ieu teh hiji-hiji acan cenah anu nanyakeun hiji perkara ka kaula. Teu aya nu hayang ngaji. Nyen pangajian nu datang. Baru dak seneng ngaji teh deukeun ngaraji. Ah di dieu mah pokona mah gelap kitu nya. Teu barutukeun kana ngaji teh, teu barutukeun kana ilmu. Maka ceurik cenah Sa'id bin Musayyab kitu. Percuma masangkeun luhur-luhur pinter ilmu tapi teu manfaat kitu ilmu teh. Wa qala ba'duhu nya da teu manfaat mana itu aya ieu mah aya teu nanya-nanya acan mah. Wa qala ba'duhum al ulama sirajul ajminati kullu wahidin misbahu zamanihi. Sabagian ulama lampuna zaman teh ai ulama teh adalah sirajul azminah, lampuna zaman. Kullu wahidin misbahu zamanihi, setiap salah sahiji tina ulama teh adalah lanterana lampuna zamana. Lampuna zamana. Yastadiu bihi ahlu usrihi, nya anu bakal nyaangan eta si ulama teh ka ahli zamana eta. Jadi si orang ulama itu akan terkenal dina masana. Jadi seorang seperti Ibnu Malik, Ibnu Malik itu pengarang Alfiyah, anjeunna pernah ngalah kan qala Muhammadu wa Maliki Ahmadu Rabilah Khairul Maliki musallian ala Nabi Mustafa wa alihi mustaqbil sarfa wasta'inu mahfiyah maka wasidun biha mahfiyah tu qaribul aqsabilah jadi wa tafsitul baikat jiwa jadi kadang teh wa taqdir dan suhti paikotan alfiyata bil mu'ti ta aya kata paikotan karena merasa alfiyahna itu karena ajeuna teh hebat gitu nya merasa hebat sehingga bakal manfaat lah gitu nya istilahna. Maka dia nulis paikotan alfiyata bil mu'ti. Paikotan teh hatina naon? Ngumpulan kehebatan alfiyah kaula teh ngumpulan karena alfiyahna Ibnu Mu'ti. Tiba-tiba las we cenah kitu. Poho kayaknya. Nah, make poho. Maka ngimpi.
sare mimpi jeung mimpi teh datang ka Imam datang ka Mukti Seri Imam Mukti jelema hirup sarebu jelema hiji jelema hirup moal ngelekeun jelema sarebu anu geus maot. Wallahu a'lam mudah-mudahan yang subhanahu wa ta'ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.